Kumaha sangkan abdi bisa nepi ka kieu? Salat. Salat. Sabab mengke di mana maneh geus paeh bakal aya patakonan nu pangheulana ditanya teh ngeunaan salatna. Ai maneh tara-tara teuing atuh. Lain bener kedua-kedua teh hijau. Terus siapa mau buruhna? Naon? Heudak kudu kaharti heula. Awaludini ma'rifatullahi ta'ala. Awal-awalna manusia rek ibadah ka Allah kudu apal heula kana di ibadahanana. Abdi teh kudu apal heula ka mana arah tujuan salat. Hayang janji dekul mah eta mah teu turut muning. Muning teh apa di bawa ku bangsat ge ngicilik we. Ngapa? Dawala abdi buktikeun dongengkeun ku maneh. Ai salat teh tugasna aqimu shalah, adegkeun salat. Lain laksanakeun tapi adegkeun. Maksudna di mana geus diadegkeun nu jauh bakal dideukeutkeun, nu hese digampangkeun. Contohna batur mah geus ngadeg-ngadegkeun tower. Adegkeun tower, di mana geus diadegkeun tower aka ti dieu ngomong ka Jakarta teu kudu init mawa mobil cukup ku halau. Anjir. Cacak syariat teteh. Nyai cageur di Jakarta nyai. Ceuk urang Jakarta cageur mah teu jam-jaman pan. Uluh. Jadi hartina nu jauh dideukeutkeun nu hese digampangkeun. Bener da wala. Tapi kunaon atuh? Naon? Dewek mah salat dikeureuyeuh tapi sangsara jeung doa teu dijabah wae. Boa eueuh pulsaan. Boa meureun tara zakat. Anjir. Pulsa. Tara sedekah, tara nyieun kahadean ka batur. Kumaha lamun dewek daek sedekah, daek zakat tapi teu nyambung keneh? Boa teu dicas. Boa tara silaturahim jeung baraya, jeung kiai, jeung ajengan, jeung alam. Allah, kumaha dewek ayeuna dicas nanyakeun ka ejengan ka deukeutan kiai beuri jeung daek amah tapi teu nyambung keneh, boah hapena digadekeun. Rumah sah henteu anjeun salat teh digadekeun kana pangabutuh. Anjir, eta nu leuwih berat mah. Boah anjeun salat teh lain karena Allah, karena aya kahayang. Ditukeurkeun jeung pangabutuh digadekeun kana urusan dunya. Mana kewajiban anjeun salaku manusia? Pengabdian anjeun. Iya.